Jalu kasep jimat awaking peg gregepkeun ku hidep bapa rek mere pepeling hirup kudu akur boh jeung dulur boh jeung batur ulah pagiri-giri calik pagirang-girang tampian teu meunang sirik pidik jail kaniaya kasasama angguran kudu silih talingakeun silih asa silih asih jeung silih asup. Jalu hidup teh anak lalaki sajabat jadi pamimpin keur diri teh bakal mingpin kulawarga sing jadi lalaki sajati anu pinuh ku pangarti luhung ku elmu jembar ku pangabisa landung kandungan lair aisan leuleus jeujeur liat tali tur daek nulung kanu butuh nalang kanu susah sing wanian ngan teu meunang wawanianan sing hideng ngan ulah hihidenganan kudu daek ngelehan tapi lain harti elehan. Jalu indung tunggul rahayu bapa tangkal darajat ku bapa jeung emma moal burung diduakeun sing jadi jalma nu guna pikeun balarea agama katut nagara ngan kade di mana hidup nanjung burung nangtung siang leumpang luhur kuda gede dunia tong adigung-adiguna asa aing uyah kidul poma ka indung ulah culangung komo deui ari nepi ka ngababukeun mah teu meunang pisan ku bapa kanyahoan pisan kanyaahna emma ka hideep teh leuwih tina naon dinangna nengne kawas nanggeui endog kokonengna ceuk paribasana belaan dug hulu pet nyawa bakating ku sieun hidep sangsara jeung tunggara teu sirikna unggal peuting jumerit muntang tulung kanu maha agung sangkan hidep jadi jalma anu mangpaat luhur harkat gede darajat pepeulieun bapa bodo atuh hidep mah ulah sabab geuning hirup bodo jeung sangsara teh kieu karasana jang ku emma jeung bapa hidep sok rajeun digeunggeureukkeun lain geuleuh lain ngewa ngan bakating ku deudeuh sangkan anak teu tijalikeun remen dicarekan teh lain bosen miara tapi sangkan hidep teu carekeun keur leutik hidep lucu aya nu nuruban bapa peupeujeuh beuki gede teh kudu beuki soleh lain beuki salah beuki luhur sakola teh sing beuki nyakola tingkah pola sing merenah nyieun tindakan kudu dibeuweung diutahkeun ulah greges gedebug getas harupateun urang sing bisa ngarumasakeun maneh hirup batan sakieu liuk eueuh ragap taya ngan sanajan lubak-libuk loba harta bruk di juru brok dipanto ngalayah di tengah imah oge tong poho kana purwadaksi sing inget yen sajabat ti bakal bilatungan teh manusa mah bakal balitungan hidep salawasna kudu eling ka pangeran anu ngusik malikeun urang sakitu papatah ti bapa hidep sing sehat di dinya kade poho salat 5 waktu ulah kaliwat eta hiji amanah ti bapa kade salat sing kade ulah poho salat jeung kahade hirup di lembur batur dijaga sopan santun urang sing rengkuh kanu kolot sing nyaah kanu ngora sing nyaah kasahandapkeun kakolot sing hormat kitu meureun bapa teu bisa merena naon da kaayaan bapa ge keur sakieu wareratna hampura bapa sakitu jang nya sok sing bageur sing cager sing pinter